an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'd. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Allahumma aftah lana futuhal arifin ya fattahu ya alim ya razzaqu ya karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al qawli wa khutbati khalisan mukhlisan lillah, sahihan fasihan balighan bayinan nafi'an li wa liman sami'ahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Anu mana? Sahibah sebut Laqabulun orang narima pala laqabulun ala qabul pala yustaratu maka ora den syaratakeun ya qabul walau min muayyanin lan sanajan saking mauquf alih kang den tamtuaken nadran karena ngalirik ila annahu maring satuhune wakaf iku qurbatan ibadah bali syartu balik ta'utai syarat iku ada murad di ora nolak wamalan utai hukum zakaratu kang usnutur izun ikma fil muayyani dalam kang den tamtuaken iku wa utama iku alman kulu kang den tugil anil agsadina saking kang leuwih akeh kabeh wa tarawlan usmili ya Imam Nawawi ing mankul biraudati dalam kitab Raudah wa naqala lamus nganukile Imam na ing kaul bisyaril wasit dalam syarah kitab al-wasit an-Najis Syafi'i saking nasa Imam Asy-Syafi'i wakilalan den ucapakan yustaratu den syaratakan minal muayyani saking kang den tangtuakan apa al-qabulun narima nadron karena ngalirik ila annahu temu kemaring satune wakaf iku tamlikun ngamilikaken wa huwa lan utawi yakil iku ma barang rajahu kang usarajahaken ya Ibnu Hajar ing mafil minhaj dalam kitab al-minhaj ka aslihi kaya asal minhaj fa idza radda mangka tatkala nolak sapa al muayyanu wong kang den tangtuakeun batala mangka batal apa hak muayyan saun syaratna iku pada uga nyaratakan ingsun qabulahu ing narimane wakaf amla atawa ora la qabulun henteu ngabul pala yustaratu maka teu disyaratkeun walau min muayyanin sok sanajan tina mauquf ale anu ditangtukeun nadron karena ningali ila annahu kana sanyana wakaf eta qurbatun ibadah bali syaratu balik ta'ari syarat eta ada muradin teu nolak wa majeng ari hukum zakaratu wa anu nutur kaulakan aman bil muayyani dina anu ditangtukeun eta huwa ari itu ma eta alman kulu anu ditukil anil aksarina tina anu leuwih loba ulama kabeh wahtarahu jeung milih ya Imam Nawawi kana man biraudati dina kitab Raudah wa naqalu jeung nganukil Imam Nawawi kana itu kaul bisyarhil wasiti dina syarah kitab al-wasit an-Najis Syafi'i tina nasna Imam Syafi'i wakilan jeung diucapkeun yustaratu wakilan jeung diucapkeun yustaratu disyaratkeun minal muayyani tina anu ditangtukeun minal muayyani jadi disyaratkeun minal muayyani tina syarat anu ditangtukeun lawan al
qabulun narima nadran karana ningali ila annahu kana sanyana wakaf eta tamlikun ngamilikeun wa huwa jeung ari kieu eta mah perkara rajawa anu ngarajahkeun Ibnu Hajar kana mafil minhaj dina minhaj ka asli saperti asalna minhaj fa idza radda mangka di mana-mana nolak saal muayyan jalma anu ditangtukeun batala maka batalan hak-hak muayyan sawaun syaratna eta sarua nyaratkeun kaula sadaya qabulahu kana ngobrolna wakaf amla atawa teu la qabulun hante disyaratkeun qabul la qabulun teu disyaratkeun qabul teu kedah aya qabil tu dina wakaf masa naos wakaf muayyan kitu sing emot penerima wakaf teh pan dua hiji aya anu mauquf alehna muayyan sing emot lamun dina nazar mah aya nazir aya manzur lah lamun dina nikah mah aya ijab qabulna teh bijil ti wali qabul ti zauj saupami dina ical galeuh mah bijil ijab ti bai bijil qabul ti mushtari lamun dina bab hibah mah bijil ijab ti wahib qabul ti muttahib lamun dina bab kirat mah bijil ijab ti malikul mal bijil qabul ti amilul kirat lamun dina bab wakalah mah bijil ijab ti muwakil wakaltuka fi kadza bijil qabul ti wakil lamun dina nazar mah bijil ijab ti nazir qabul ti manzur lah wakaf statusna hampir sami sareng nazar ari nazar mah wajib diucapkeunana namun teu wajib qabul ti manzur lah penerima nazar kantorna sami tidak wakaf aya wakaf aya dina wakaf teh anu ngawakafkeun wakif kalimana isim fa'il penerima wakaf muayyan wa mauquf alaih muayyan teu kedah aya qabil teh benten sarang ical galeuh benten sarang wakil benten jeung wakil hampir sarua eta benten sarang amil kirot benten saged akad ngahutangkeun kitu kaula ngawakafkeun ka anjeun kana ieu mobil repeh we nu diwakafana mah jadi sanajan teu aya bahasa qabil teh kitu menyatuh teu nganuhun-nuhunkeun acan mah itu sakitu ngabelaan urang jelema teh gitu sakitu geunahna ngawakafkeun mangpaatna mobil ku urang dipake ngan teu disyaratkeun qabil nah kade walaupun muayyan komo lamun mauquf alehna goer muayyan wakif nu ngawakafkeun penerima wakaf aya 2 nuka hiji mauquf alaih anu muayyan nuka dua mauquf alaih goer muayyan ala jihatil ammah seperti mana contohna ngawakafkan kaula ieu serang 70 hektar ka para santri nu aya di Al-Futuhat eta mah mauquf alaihna ala jihatil ammah mun diserangan teu wajib zakat sabab mauquf alaihna kalau goer muayyan teu ditangtukeun pokona masa teu ngaruh ngaraji di dinya meunang penghasilan tina eta serang gitu atawa kapukoron aya di pangpung pangauban mauquf alaihna goer muayyan gitu. Baik nadharan ila annahu qurbatun nah pangna teu disyaratkeun qabul sabab nilik yen wakaf teh eta teh ibadah yen wakaf teh eta teh ibadah yen wakaf teh eta teh ibadah kulantaran kitu teu disyaratkeun qabul bali syartu ada muradi nu penting nama syarat tong ditolak gitu mung
tenarima tanu penting ulah kitu hukum. Wa ma zakartuhu fil muayyan jeung ari hukum anu nutur kaula dina anu ditangtukeun eta huwa ari itu ma eta al manqul anu ditukil anil aksarina ti ulama anu langkung seueur kabeh. Wa ikhtarahu sareng parantos milih ya Imam Nawawi kana itu manqul birodoti dina kitab Raudhah. Wa naqala sareng parantos nganukil Imam Nawawi kana Raudhah fi syarhil wasiti dina syarah kitab al-wasit An-Nasi Syafi'i tina nasna Imam Syafi'i. Wakilan cek hijikil lemah kawalna tah cek dhaif mah yustaratu minal muayyan al-qabil. Disyaratkeun ari mauquf alaihna muayyan mah kedah aya bahasa qabil tuh. Sabab nadra ila annahu tamliku milik sanyana wakaf ngamilikeun manfaat. Wa huwa jeung ari itu kil eta marja'u fil minhaj ari itu kil teu keterangan sakumang ngonggolkeun kana ieu keterangan Ibnu Hajar kana ieu keterangan dina kitab Minhaj. Ka aslihi saperti asalna kitab Minhaj naon kitab Muharrar. Kamu sing ingat aya kaidah farad muqaddamun alal minhaj. Kitab Rawat kudu diheulakeun kana daripada Minhaj. Artisna lamun teh mah berbenturan antara eusi kitab Rawat jeung Minhaj maka Rawat kada dipayunkeun. Wa idza radal ma'ayyanu ngan di mana lamun mauquf alaihna nolak teu nampi diwakapan eta mah batal haqqahu batal hakna sawaun syaratna qabulahu amla nah disyaratkeun cek pendapat urang yen qabul yen wakaf kedah dikabul atawa cek pendapat yen wakaf teu kedah dikabul. Naam bener ujar den bahasa akan batala lawa kopal lamun ngawakapakeun ya si wakif ala warisihi ing atase ahli waris wakif al haiza ingkang merkol al haizi kang merkol syai'an ing sawiji-wiji akhraju kang metu ya syai'an minan sulsi saking sapratul lazim mangkat tetep ya wakaf wa indradalan sanajan nolak ing lan sanajan nolak ya waris ing wakaf akhara jalan kajaba bil muayyani kalawan mauquf alaikang den tangtuakeun apa al jihatul amatu jihad kang umum wa jihatut tahriri lan jihad ka mardekaakeun kal masjid kaya masjid pala qabula mangka ora qabul iku wajib bihi ing dalam wakaf jazman kalawan ittifaq walau wakaf lamun ngawakapakeun ya si malik alasna ini ngatasi wong loro muayyana ini kang den tangtuakeun karone sumal pakora mangka kare-kare pira-pira wong kang pakir pamata mangka nuli mati sofahaduhu masalah sejene karone isnayan panasibu mangka otai du'mane ahad iku yusarabu den tasarupakeun ya si nasib lil akhari maring kang lawaneli anahu karana satone kalakuan iku syurita den syaratakan fil intiqali ing dalam narima ngalih ilal fuqara maring pira-pira wong kang fakir opo in kiraduha mati ne itu opo in kiraduhu ma mati ne karone isnain jami'an halesa kabeh walam yujad hale oratina moya in kirad walau in kiradolan lamuan mati ya mauquf alih ayal mauquf alih tegese wong kang den wakapan paling atase kang al muayyanu kang den tangtuakeun bin munqatiin akhirin ing dalam wakaf kang narima pegat akhire kauna kaan kolak kaya tang ngucap ya si wakif wakaf tu ngawakapakeun ningsun ala auladi ing atase pira-pira anak ningsun walam yadhkur lan orang nutur ya wakif ahadan ing wong suwiji ba'du ing dalam sunse iki kawal ala zaidin atau ing atase zaid sumpana salih mangka kari-kari turunane itu Zaid wa nawihi malan sapa padane karone ala auladi lan ala Zaidin mimma saking barang layan dumu kang ora langgeng ya sima apa masrafuhu mangka utawi enggana sarupakane mauquf iku al fakir wong kang fakir al akrabu kalwi farq apane rahman saking arah-arah sana kela irsan orang awarise salajeng nana benar disebutkan batala waqafa tong ridan we dikira terus saja kitu ridan
Nah benar disebutkan ya, nah benar disebutkan batal wakaf lamun ngawakafkan si wakif ala warisi ka ahli warisna wakif al haizi anu beunang syai'an kana hiji perkara yakhruju anu kaluar itu syai'an minas sulusi tina saperti lazim mangka tetep ya wakaf wa idrada sok sanajan nolak si waris kana itu wakaf wa kharaja jeung kajaba bil mayan iku maquf ale anu ditangtukeun nan al jihadul amatu jihad anu umum wa jihadul tahrir jeung jihad ngamerdekakeun ka masjid saperti masjid walau qabula mangka henteu ngobrol eta wajib dina itu wakaf jazman ku ittifaq walau wakaf jeung lamun ngawakafkeun si malik alasna ini kadua jelema ayana ini ada ditentukan duana nasum wal fuqara'i tuluy pirang-pirang jalma fakir pamata mangka maot naon ahaduhum saha ahaduhum salah sahiji duanana itu isnain panasibu mangka ari bagianana itu ahad eta yusarab ditasarrufkeun itu nasibil akhari kajal manusia jen lianahu karena sanyana kalakuan eta syurita disyaratkan bil intiqali dina narima pina ilal fuqari ka pirang-pirang fakir non inkiraduhuma paehna duanana itu isnain jami'an barisa kabehna walam yujad bari henteu bukti ya inkirad walawin qarada jeung lamun paeh saha ya mauquf ale ayil mauquf tegasna jalma nu diwakafanana al-mu'ayyanu ditangtukeun pimun katin akhirin dina anu narima pegatungtungna angkaan kala secara yang ngucap si wakif wakaf tu ngawakafkan kaula ala auladi ka pirang-pirang anak kaula walam yadkur jeung tununtur itu si wakif ahadan ka hiji jalma badu dina sabada ieu kaul au ala zaidin atau ka zaid sumana salin turunana zaid wanawi manjeng sabangsana ala auladi jeung ala zaidin mimatina perkara laya dumu anu teu langgeng sina famasrafu mangka ari tempat nasaruf kana mauquf eta al fakir jalma fakir al aqrab anu leuwih deukeut nawanana rahman tina arah-arah baraya na lair sana henteu ngawarisna salajanna deui naam bener ceuk tadi teh batal hakna la waqafa ala warisi al hadhi syai'an tetapi lamun kieu mah si wakif teh ngawakafkeun ka ahli warisna anu bakal bebenangan hiji perkara yakhruju minas sulusi anu kaluarna perkara tina sulus mangka tetep we eta wakaf teh sok sanajan dimung-mung oge kieu maksud aku contohnya beunangan eta jaya teh boga anak dua hiji anak lalaki maka dua anak awewe berarti nincap dina masalah ada terus dina sabaraha dina tilu karena kena ku hukum tiga kali misulahatil saya karena laki dua kalian bagian awewe atuh tuluy we diwakapan tanah teh kudu dibagi tilu gunung gitu nu dua gunung keur anak lalaki keur anu sagunung keur anak awewe ari anak awewe mungan dibere saperti lu ku bapak teh diwakapan teh lamun di ahli waris lamun diwaris mah bakal kitu anak kan pedah ieu malain jihatina diwariskeun jihatina wakafkeun ceuk anakna apa alim abdi mah teu nampi warisan teu nampi diwakapan hayong kewe ngantosan bapak maot hayang warisan ada kudu jelas atuh kumaha tetep sanajan anakna mungan jadi weh ari anak ari bapana pangna diwakafkeun ti ayeuna supaya bila mana bapa maot tanah teh dijarwalan sakitu ripuh teh bapa melian tanah teh gitu. Salajana deui wa idradahu wa kharaja bil muayyan kajaba ku mauquf alih ma'ayyan non al jihadul ammatu jihad anu umum wa kharaja bil muayyani kajaba ku mau wa kharaja bil muayyani al jihadul ammah kajaba ku mauquf alih anu muayyan
al jihadul amma jihad anu umum seperti mana kaula ngawakafkeun serang kapirang parkir anu aya di desa Jangkuran kumata lamun kitu ngawakafkeun teh ka jelema sadesaeun nu parkirna wungkul tina hasil serang anu 70 hektar masalah kumaha lamun kitu eta mah kantenan atuh fala qawla fihi teu disalat aya qabil teh ittifaq para ulama sieun hayam ngaudangkeun kana bongana wa jihad tahriri atanapi jihad tahrir pernah terus dibahas naon anu disebut jihad tahrir gitu seperti jihad tahrir jihad ngamerdekakeun mah seperti wakaf ka masjid atawa urang nyian masjid eta teu keun haya qabil walau waqafa alasna ini muayyana kantenan atuh ari dina masjid salajengna walau waqafa alasna ini muayyana ini sumbal fuqara pamatahaduh lamun si maling ngawakafkeun kaduaan ditangtulkeun Jayad jeung Umar tuluy ka parkir ternyata maut kade ieu takbirna ku summa tartib ta'kim tartib tarakhi jadi kieu waqaftu hadza ala Zaidin wa Umar summal fuqara ngawakafkeun kaula ka Zaid jeung Umar tuluy ka parkir maut Zaid can waka ka parkir ka Umar heula wakafan teh ngan lamun tos maut duanana tak kakara ka parkir engke ka parkir lamun tos maut duanana panasibuhu yusarrafu lil akhir maka ari bagian nasi ahad eta ditasarrufkeun keur si akhir jadi anu maut urus we barangna kuno aya di annahu syuritul fil sabab eta mah sabab eta mah anu disyaratkeun dina narima pinah ka pakir-pakir naon inkiratu maut duanana itu isnain jami'an bari sakabehna walam yujad bari can bukti teh can maut duanana gitu kemudian maut duanana ka karamina ka pakir walau in qarada ayil mauquf alaihil ma'ayyan lamun marawat mauquf alaih anu ditangtukeun waqaftu haza ala Zaidin ngawakafkeun kaula ka Mang Jayad ngawakafkeun kaula ieu motor ka Mang Jayad maot engkena ka saha ka anakna lain kapakir dalin warisan teh mah tah ieu anu teu arapal umum jelema teh abot wakafna di dinya ngaitibar wakaf aya wakaf munqatiul awal aya wakaf munqatiul wasat aya wakaf munqatiul akhir ieu mah wakafna wakaf munqatiul akhir munqati akhirin teh sok disebut wakaf munqatiul akhir lamun maut mauquf alaihna anu muayyan berarti pegat tungtungna anu dina anu pegat tungtungna seperti waqaftu ala auladi. Jadi ari wakaf munqati'il akhir teh sakur-sakur perkara anu sakur-sakur wakaf anu teu ditungtungan ku fuqara. Waqaftu hadza ala auladi ditungtungan ku fuqara teh. Katun jawab be sebab anu hesean mata. Anu hesean sekedap deui. Waqaftu hadza ala auladi ngawakafkeun kaula ka anak-anak kaula teu make fuqara. Summal fuqara eta eueuh kalimah kitu. Eta pegat tungtungan tapi sah wa ala Zaidin summa nasalihi ta waqaftu hadza ala Zaidin summa nasalihi ngawakafkeun kaula ka Zaid ieu barang ka Zaid tuluy katurunan Zaid wa nahwihi jeung bangsana ala auladi jeung ala Zaid mimma la yadumu tina perkara anu teu langgeng sih fama surafuhu al-fakirul akrab maka ari tempat nasarufkeun mauquf eta al-fakirul akrab fakir-fakir anu leuwih deukeut naonana rahman tina arah-arah rahman tina arah-arah barayana la irsan lain tina lain dina jalma ngawarisna maksudna
manfaatna eta mauquf teu pinah ka fakir barayana si wakif. Wakif teh nu mana? Khalid ngawakafkeun ka Jaid. Khalid naon ngaranna? Kamarana ieu Khalid ngawakafkeun ka Jaid. Wakif Jaid naon ngaranna? Iya, Khalid naon ngaranna? Jaid naon ngaranna? Mauquf alaih anu muayyan. Lamun Jaid na maot pinah manfaatna barang wakafan teh ka fakir dawil arhamna wakif. Lain ka ahli waris Jaid, lain anak-anak Jaid. Balik deui ngan lain balik deui ka Khalidna. Jadi ka fakir-fakir dulur-dulur Khalid. Lamun tadi ngawakafkeun anak teu ditungtungan ku fuqara. Dina sadayana wakafan anu lumayan lain pinah ka ahli warisna wakif, lain pinah ka ahli warisna wakif, lain pinah ka ahli warisna mauquf. Ilal waqifi maring wong kang ngawakafakeun yauman kiratihim ing dalam dina nematine mauquf alaihim kabeh kamil binti kaya anak lanangnya anak wadon wa ingkana lan sanajan ono iku hunaka tetep ing dalam kono-kono panggonan sapa ibnu akhin anak lanangnya dulur lanang. Masalan umpamane li anna sadaqata karena satune sedekah alal aqribi ngasep pira-pira kerabat iku abdul kang luwih utama wa abdululan utawi luwih utama beno saking abdul iku sadaqatu sadaqah ala aqrabihim ing atase kang leuwih pareke aqrib kabeh wa aqrabihim mangka leuwih pakire aqrib kabeh wa min samalan saking kono-kono mazkur wa min samalan saking kono-kono alal aqrib wajib apa ya khusus yen tanang tuakeun apa ya khusus yen tanang tuakeun ya si wakif kalawan wakaf pokoro ahum ing pira-pira wong kang pakire aqrib kabeh. Fa ilam yura mangkalamun ora den kawaru ya wakif arbabal waqfi pira-pira kang anduene wakafan au uripata den kawaruhi au uripata den kawaruhi arbab walam yakun lan ora nono iku lawu tetep kedua arbab sopa aqaribu pira-pira kerabat opa aqaribu pira-pira kerabat fuqara'u pira-pira kang fakir balkano balik ta'ono ya aqarib kabeh iku agnia pira-pira wong kang sugih wahum lan utawi agnia kabeh iku man wong horimat kang den haramakeun alai ngatasé man apa zakatu zakat sarapa mangkana sarapakan ing mauquf sopal imam fi masalihil muslimina ing dalem pira-pira kamaslahatane wong kang Islam kabeh wa lan ngandika sapa jamun golongane ulama yusarrafu den tasarrafakan ya mauquf bilal fuqara'i temu kemaring pira-pira wong kang fakir wal masakini lan pira-pira wong kang miskin ai bi baladil mauquf tegese ing dalam negara kang den wakafaken walayat tululan ora batal opo al-waqfu wakapan ala kulli halin ing atase ala kulli halin ing atase saban-saban tingkah baliyakun ubalik ta'ono ya wakaf iku mustamiran kang tetep alai ing atase kulli halin ila pima angin ing dalam barang lam yadkur kang ora nutur ya si wakif al-masrofa ing gana serupakan kawakab tuhadza kalapan wakab tuhadza wakaf tu ngawakapakan ningsun hadza ing iki mauquf ayin kalalan sanajan ngucap ya wakif lillahi ing lapan lillahi li annal waqfa karana satane wakapan iko yang tadin rapakan ya wakaf tamlikal manapi ing amalikaken pira-pira manfaat wa idza lam yu'ayyin mangka tatkala ora nang tuakeun ya si wakif mutamalikan ing wong kang milik batala mangka batal ya wakaf
wakipi jalma nu ngawakafkeun yauman kiratihim dina poean maut mauquf alaihim kabeh kamil binti saperti anak lalakina anak awewe wa ingkana sok sanajan aya eta hunaka dina itu tempat sa ibnu akhin anak lalakina dulu lalaki masalan contoh nali anak sodakota karena sanyana sodakoh alal aqaribi ka pirang-pirang kerabat eta abdul lebih utama wa abdul jeung ari anu leuwih utama tina itu abdul eta sadaqatu sadaqah ala aqrabihim kana pang deukeut-deukeutna itu aqrib kabeh fa aqrihim maka leuwih pakirna aqrib kabeh wa min sama jeung tina itu tempat wajib non aya khusus nangtukeun ye nangtukeun si wakipi ka wakafu qura'ahum ka pirang-pirang jalma pakirna itu Buqara'ahum ka pirang-pirang pakirna qarib kabeh fa ilam yu'raf mangka lamun teu dikanyahokeun ya lamun teu dikanyahokeun itu wakif arbabal wakfikar pirang-pirang jalma nu ngabogaan wakafan uripa atawa dikanyahokeun si arbab walam yakun jeung teu aya eta lo tetep ka itu arbab naon aqaribu pirang-pirang kerabat bukoro pirang-pirang pakir balkanu balik ta aya itu aqarib kabeh eta agnia pirang-pirang jalma nu beunghar wa hum jeung ari itu agnia kabeh eta man jalma hurimat anu diharamkeun alaika manon az-zakatu zakat soropo maka nasorobkeun kana mauquf sal imam bi masalihil muslimina dina pirang-pirang kamaslahatan jalma nu Islam kabeh wa qala jeung ngucap sahajamun golongan ulama yusarafu ditasarrafkeun mauquf ilal fuqara'i ka pirang-pirang fakir wal masakin jeung pirang-pirang miskin ay bi baladil mauqufi tegasna dina nagara anu diwakafkeun wala yaqtulu jeung teu batal al waqafan ala kulli halin kana saban-saban tingkah bal yakunu balik ta aya itu wakaf eta mustamiron anu tetep alaihi ka itu kala kulli halin ilapi maka jaba dina perkara walam yadkur anu teu nutur wakif al masrofa kana tempat nasrofkeun ka wakaf tu hadza saperti lapan wakaf tu hadza ngawakafkeun ka ulah hadza kana yang mauquf ayin kala sanajan ngucapnya wakif lillahi kana lapan lillahi li anal waqfa karena sanyanya wakafan eta ayat tadi harapkeun wakaf tamlikal manafi kana ngamilikeun pirang-pirang manfaat fa iza lam yu'ayyin maka di mana tenang tukan si wakif mutakallifan mutamalikan ka jalma anu ngamilik batala mangka batal ya wakaf salajengna deui saperti saha atuh masrofna fakir masrof teh tempat nasorupkeun dengan kata lain tempat penerimaan wakaf fakir-fakir na kerabat wakif teh nya dina poenan maut na mauquf alaih kabeh mauquf mana mararawat kabeh saperti ibnul binti anak lalakina incu awewe incu lalaki ti anak awewe wa ingkana hunaka ibnu ahin sok sanajan dina itu tempat teh aya ari anak lalakina dulu lalaki mah masalah li anna sadaqata 'alal aqarib afdalu sabab sedekah ka kerabat eta leuwih utama atos tong akan ngobrol bab wakaf da mungkin heula abi make wakaf mas itu mohon bios sipan we mas namanya diobrol-obrol wae cek balikan kamera nama dikatempo gitu eta ngobrol gitu tuh akarkan sabab sedekah ka kerabat lebih utama wa afdalu minhu as-sadaqatu sedengkeun pangutama-utamana tina anu leuwih utamanya eta sedekah ka kerabat anu leuwih deukeut pa abqarihim tuluy kerabat anu leuwih deukeut anu pakirna wa min sama atuh tina itu tempat yajibu ayakhussa bihi fuqara'ahu yajibu wajib naon ayakhussa yen nantukeun
yajib wajib non ayah khusa yang nangtukan si wakif bihi ku wakaf fuqara'ahum ka pirang-pirang fakirna itu akarib kami. Fa ilam yu'raf arbabal waqfi kumaha lamun teu masih wakif teu nyahoeun kana anu ngabogaan wakaf maksudna henteu kapangih dawil arhamna gitu. Dawil arhamna si wakif teu kapenak. Ari dawil arham teh nyaeta ngomong. Ari dawil arham teh nyaeta. Tah penghinaan teh mana jelemana? Titipnya pangujubarkeun. Lamun teu dijubarkeun bae HP Rois jeung Moki Rois dicokot. Titip pangujubarkeun. Siap. Pokoknya mau dijubarkeun Rois dihantem. Ya mah penistaan ya. Aing jadi poho deui maneh wae. Wa ilam yu'rif arbabil waqfi ngan lamun teu nyaho si waqif ka pira-pira anu ngabogaan wakapan maksudna teu kapangih dawil arham. Ari dawil arham teh baraya anu geus lair baraya lain ahli waris, dulur lain ahli waris. Itu dawil arham. Lamun teh mah teu nyaho dawil arham si waqif teh atawa nyaho mah nyaho walam yakun lahu aqrabun atawa nyaho mah nyaho dawil arham teh incu awewe incu ti anak awewe aki ti inung dawil arham pan syaratna teu dawil arham anu kudu pakir boga dawil arham kan kabeh teu palakir kitu bala leunghar surahna beunghar teh kumaha jelema nu haram narima zakat wayahna sarrafahul imam bi masalihil muslimin tasarrufkeun wae eta barang mauquf teh ku imam nagara serahkeun ka imam nagara serahkeun ka imam nagara tasarrufkeun dina kamaslahatan muslimin walau qala jam'un lamun ngucap golongan ulama yusarrafu ilal fuqara wal masakin bi baladil mauquf aya cek jam'un mah tasarrufkeun we eta mauquf teh ka pakir-pakir jeung miskin di negara mauquf di negara anu diwakafkan emot-emot aya wakif aya mauquf alaih muayyan barangna disebut mauquf nu ngawakafkeun naon ngaranna wakif anu narima wakaf naon ngaranna mauquf alaih muayyan barang nu diwakafkeun mauquf kieu akadna naon ngaranna wakaf ceureuk sunah teu nyebut salat salat teu nyebut asor asar urang sunah odol kada titip gue dibarkeun Siap. salajana dawahan golongan ulama yusarrafu ilal cepetar awas pakir teh di mana lamun mauquf alena muayyan Khalid ngawakafkeun ka jahit maut maka eta mauqufna balikeun ka pakir-pakir atanapi dawil arham baraya na wakif lamun baraya na wakif teh aya nama ngan teu aya anu sangsara kabeh ge baleunghar malah helikopter hiji ewan kumaha lamun kitu maka cek jamun tasarrufkeun wae eta barang mau wakafan teh ka pakir-pakir jeung miskin-miskin di eta lumur gitu di lumur eta teu aya anu pakir atuh tatangga lemur gitu di Mekah baleunghar anu deket ka Masjidil Haram nu beunghar hotel agreng teh dari ka kampung-kampung nama nya kitu teh pada ka maklum jeung deui lolobana nu pakir di Mekah lain urang Mekahna gitu tuh nya maneh ngahina
Nah, cekal. Ayat 2. Ayat 2. Ente tengah tanya ieu ngaji di mana? Ieu daerah kekuasaan urang kan. Iya, nah Garut. Omat nu kadua ku coba. Wala yabtulul waqfu ala kulli hal. Jeung teu batal wakaf ala kulli halin kana saban-saban tingkah. Bal yakono balita ayana wakaf eta mustamiron anu tetep alaihi kana itu kulli halin. Itu teu batal wakaf ku saban-saban di kumaha ge anggar urusan wakaf teu batal. Gitu. Nah cek pendapat yen ditasarufkeunana barang wakafan teh ka kerabat dawil arham nawakib atanapi ka fuqara jeung masakin eta lemur bali yakunu mustamiron alaihi balita ayana wakaf eta anu tetep kana itu kulihali illa fi malam yadhkur al masrafa kajaba dina perkara anu teu nutur si wakif kana masrafna saperti mana contohna waqaftu hadza waqaftu ngawaqafkeun kaula hadza kana ieu mauquf wa in qala sok sanajan ngucap si wakif lillahi kana lapan lillahi waqaftu hadza lillah alus nama itu tapi teu nyebut-nyebut lillah jadi mah li annal waqfa yak tadi tambikal manafi sabab ari wakaf mah ngajadikeun sabab ari wakaf terjemah bebas ya karena sanyanya wakaf ieu mah terjemah bebas li anna waqfa yaqtadi tamlikal manafi sabab wakaf mah ngajadikeun milik mah ngamilikeun manfaat lain ngamilikeun zat amma idza lam ya'yin mutamallikan batala ngan di mana-mana ngawakafkeun si wakif nangtukeun teu nangtukeun jalma anu bakal ngamilik manfaatna batal contoh waqaftu hadza kaula ngawakafkeun ieu sareng 70 hektar disebutkan masrofna penerimana tena hari ka perorangan utang tu atau sabeban urang atau kana ala jihatil ammah henteu eta mah batal wakaf kitu